Aduh, berang dahar berang dahar atuh sia teh. Ieu mah. Tuh ayamnya ayam tuh. Teu boga duit aing mah. Ah, sia mah. Ayo tuh. Eueuh. Mana yang boga duit? Ayam. Turutan cara aing. Tuh aya si Haji tuh. Nya. Ah, heueuh. Nah, kieu nya. Oke. Heeh, ayo. Sip. Yuk. Yuk. Tuh, si Haji. Cek aing teh anu tadi nih. Heeh, ayo. Pura-pura ribut. Nagih hutang lo. Heeh. Bayar mana? Sing tarik we. Heeh, bayar mah sia. Kehed. Eueuh. Eueuh, eueuh sia. Teu boga pisan. Gawe gawe ngapoe sia perku teu boga Eueuh teh gawe ngapoe ge bingung udah naik. Ari duitna eueuh mah bingung rek kumaha tuh. Aing ka dieu mah. Paling sok dikeceburkeun sia ka dibayar mah keceburkeun paling. Kunaon sih teh kehed? Ieu boga hutangnya can mayar-mayar. Berapa duit hutangna? Pirah ge gocap. Atuh lesotkeun sia mah karunya eta Aing geus geus beak kesabaran kan isukan pegetos kan pegetot ti ka ayeuna. Emang boga hutang bara duit si teh, Bo? Gocap cek aing oge. 50. Emang si teh boga duit pisan. Atuh eueuh boga dibayar. Dibayar ku aing bayar ku aing ya. Rek pangmayarkeun yo. Arek. Tah, gitu. Geus sosot geus atuh si bayar teh. Ah. Si Haji eueuh ini. Nya. Ide aing berhasil cek aing ge. Bagi dua. Heuh, bagi dua. 5 ewang. Mong, tidak bisa. Eta ide aing. Wabo 20 aing 30. Atuh meureun tekor itu namahan. Atuh moal tekor pak eta ge meureun geus pirang-pirang kabeh kan sakitu ge. Ah.